Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Surat Ali Imran ayat 130. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu, ingat wahai orang-orang yang beriman, la ta'kulur riba, la ta'kulu, jangan makan kalian ar-riba, akan riba, hasil dari riba, ad'afan mudha'afatan, halnya yang berlipat-lipat, yang dilipat-lipat. Bi an tazidu fil mal inda hululil ajal wa tuakhirut talab, yaitu contohnya dengan menambah kalian fil mali pada harta inda hululil ajali, ketika telah jatuh tempo, wa tuakhiru, dan mengakhirkan kalian at-talaba, akan menagih. Sababu nuzuli hadhil ayat, bahwa sebabnya turunnya ini ayat, annar rajula kana fil jahiliyah, adalah sesungguhnya seorang laki-laki, kana ada itu rajul fil jahiliyati, pada zaman jahiliyah, zaman kebodohan. Idza kana lahu dainun ala akhara, jika ada lahu tetap bagi itu rajul apa dainun, hutang, ala akhara, kepada orang lain, wa halal ajalu, dan telah jatuh temponya, walam yakdir al-gharimu ala wafai, dan tidak mampu orang yang punya hutang untuk membayarnya. Qala lahu sahibuddin, maka berkata kepada orang tersebut, sahibuddin, orang yang memberi hutang, kata orang tersebut, zidni fid dain wa aziduka fil ajal. Zidni, harus menambah kamu kepadaku, fid daini, pada hutang. Asalnya kamu punya hutang 100, karena kamu nggak mampu bayar, sudah jatuh tempo, harus ditambah. Kalau kamu nambah 100 lagi, saya beri tempo. Nah, itu dahulu terjadi seperti itu. Waziduka fil ajal, aku tambah kamu pada waktu membayar hutang. Fakanu yaf'aluna dzalika miraran, maka mereka mengerjakan kepada itu pekerjaan selama miraran, terus menerus, beberapa kali. Farubama zada dainu ziyadatan azimah, maka terkadangan bertambah hutangnya dengan tambahan yang sangat besar. Ini diantara pekerjaan riba, ya, praktek riba. Jadi memang kalau kita menghutangkan kepada seseorang, lalu ditentukan waktunya, nah itu yang punya hutang harus tahu diri, harus sadar, atau ngadagoan ditagih, buru-buru bebeja, ya, ulah ieu mah siga ento boga dosa we, ya. Itu di mana urang boga hutang, kahiji jalmi geus jatuh tempo, sumping, nyarios, mun rek mayar, muncan aya mayarna wawartos, nyunkeun ditempokeun gitu. Jadi aya kewajiban anu boga hutang, aya kewajiban anu ngahutangkeun. Alus nama tong baroga hutang, eta. Alus nama ngan hese ayeuna mah. Insyaallah ya ayeuna mah ieu mah garadu sambetan hungkul ya. Alus nama tong baroga hutang hirup mah. Ya, matak susah boga hutang teh. Leuheung lamun aya keur mayarna ya gitu. Saya nama tong garadu sametan gitu. Mun rek boga hutang kudu puguh keur mayarna, kudu aya kudu puguh. Mana tanah geus aya, mobil umpamana.
ya mau keur bayarna wawanianan boga ngahutang ya kudu puguhnya. Nah jadi saya nama tong ngaranyuk mun meuli kontan mun aya gitu halus nama gitu nya ngarah teu riweuh ya jadi we gebegan wae jatuh tempo gebeg tenang hatena atasnya. Nah jadi orang yang menghutangkan dia punya kewajiban. Apa kewajibannya? Ketika orang yang punya hutang sudah jatuh tempo lalu dia tidak ada untuk bayar hutang karena memang betul-betul bukan lain api-api ya. Ya mah hari keur bayar hutang teu boga ai imah meuli deui, sawah meuli deui, mobil meuli deui, ai keur hutang eueuh. Tah eta bahaya eta mah. Ya, kade. Nah, ketika orang punya hutang sudah jatuh tempo maka ya si yang punya hutang ini wajib dia itu datang kepada siapa yang menghutangkan datang ya maka di paruman HP na di paruman WA na ade dah nya kalakuan teh bener nu kitu teh sumping we. Nah, sumping terus terang dengan sebenarnya gitu. Sudah demikian nanti ada kewajiban dari siapa? Yang menghutangkan. Apa kewajibannya? Memberi tempo. Sok atuh satahun deui lah diberi tempo. Gitu. Gitu guruna teh. Jadi ada tugas yang menghutangkan, ada tugas yang punya hutang. Di antara doraka teh mutlul ghaniyyi dzulmun ngengke mayar hutang jelema nu geus boga keur mayar tuluy dingkengke tuluy geus jatuh tempo eta teh kadzaliman doraka eta teh nya doraka di mana urang geus boga keur mayar hutang tuluy dingkengke itu bari geus jatuh tempo urang teh doraka ngalakonan kadora kan buru-buru bayar bahkan mun bisa mah can jatuh tempo aya keur bayar buru bayar gitu kudu nama kitu saena pisan mah nya umpamana urang nambut artos saya pinjam uang berapa 1 juta kapan mau bayar 1 tahun depan tahun 2024 ayeuna kan 2020 bade 23 karek sapoe keur aya geus keur bayar ya saya nama bayarkan hari itu ulah ngadogan engke meskipun boleh-boleh saja tapi yang paling bagus ketika kita punya untuk membayar hutang cepat-cepat bayar lain engke ya ai keur nginjumna wah teu kacurik-curik teu kacurik-curik keur nginjumna mana ai geus dibere poho ya teu sumping nah ya ingkar janji bahaya ini sifat orang munafik. Jadi orang-orang yang menghutangkan ketika orang yang punya hutang itu meminta tempo karena belum ada untuk membayarnya maka dia wajib untuk memberi tempo dan tidak boleh pakai apa email sok ditambahan waktuna tapi maneh kudu ditambahan tah hutang teh asana maneh 1 juta 1,5 juta maneh eta riba ngaranna nu kitu teh ngaranna riba dilarang ku agama moal bener hirupna moal soleh hirupna kalakuanna moal bener sanajan getol ngaji ge ai kadaharan haram mah moal soleh moal bisa jadi jelema soleh ya jelema katuangan tina hasil haram moal bisa jadi jelema soleh sanajan ngaji unggal poe tapi ngarentenkeun tuluy moal jadi jelema soleh agar we kitu kalakuanna teu bener kartos. Sebab kadaharan haram teh ngadorong karena pagawean anu haram akhirna naudzubillah min balik bahaya katuangan haram teh bahaya pisan nya anna akilal haram wa syubah mahrumun min fi'lil khair. Al Imam Al Ghazali mengatakan sesungguhnya orang yang makan barang haram sengaja dia makan barang haram atau dari yang hasil haram atau dari yang hasil subhat tina subhat didahar ku eta jelema mahrumun min fi'lil khair dia akan terhalang dari mengerjakan kebaikan hese rek migawe hade teh
Fa in ittafaqa lahu fi'lu khairin fa huwa mardudun alaihi ghairu maqbulin minhu. Andai kata dia mampu, ternyata dia mengerjakan kebaikan, maka kebaikan tersebut ditolak oleh Allah, tidak akan diterima. Kenapa? Karena kemasukan perutnya makanan yang haram, hasil dari yang haram. Kartos adanya mun urang ngahutangkeun ka batur, pek teh batur can boga keur mayarna, maka urang nu ngahutangkeun wajib mere tempo ka eta jalma anu boga hutang ka urang. Asalnyaan manehna teh bener, teu ngabohong, lain hilah nya, lain nyieun alasan, lain bener-bener teu boga, can aya nya nu didago-dago teh manehna teh nya. Umpamana teh geus boga janji jeung si anu teh rek mayarna teh tanggal anu pek teh dipele non teu tepat maleset, sok urang pasian waktu. Bahkan di mana urang masihan tempo ka jelma nu boga hutang ka urang, contoh aya jelma boga hutang ka urang 10 juta umpamana. Andai kata ada orang punya hutang kepada kita 10 juta, ya, kita kasih buat jarak waktu berapa? 1 tahun. Begitu 1 tahun dia datang kepada kita mohon maaf, ya, terus dia itu terus terang kepada kita, saya belum bisa bayar, ternyata belum, umpamana manehna boga tanah rek dijual can payu keneh, ternyata ini tanah yang akan dijual belum laku. Minta kebijaksanaan, minta tempo. Lalu oleh kita yang menghutangkan, kita beri tempo 1 tahun lagi, maka setiap harinya kita dicatat oleh Allah sedekah 10 juta kepada orang tersebut. Sanggup orang sedekah unggal poe 10 juta? 100.000 geus berat. Komo 10 juta. 100.000 geus berat. Ya, leres. Tah urang mere tempo ka jelma anu can mampu keur mayar ka urang, umpamanya dia itu punya hutang 10 juta, maka setiap harinya dicatat kita bersedekah 10 juta. Kartos. Nah gitu ganjarana mere tempo ka batur teh. Kanu teu mampu keur can mampu keur mayarna. Kartosnya itu kade ulah nurutan kaum jahiliyah. Ta kaum jahiliyah baheula maranehna ngahutangkeun, begitu jatuh tempo lalu mereka yang mempunyai hutang datang meminta kebijaksanaan, kata mereka yang menghutangkan, boleh saya kasih kamu waktu lagi dengan syarat nih harus ditambah hutang kamu, jadi kalau 100 200 tambah di 100 300 terus kayak gitu. Maka dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, jangan sampai, hei orang-orang yang beriman, kalian jangan makan dari hasil riba, jangan, itu diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, ya. Anna akilal haram masyubat matrudun, bahkan orang yang makan hasil haram, makanan syubhat, matrudun, tertolak, diusir oleh Allah. Matrud, yang diusir. La yuwaffaqu lil ibadah, dia tidak akan diberi pertolongan oleh Allah untuk melaksanakan ibadah. Sulit untuk ibadahnya, berat untuk ibadah, tertolak, terusir dari melaksanakan ibadah. Illa yazlu li khidmatillahi ta'ala illa kullu tahirin mutahharin, ya, mutahhirin, ya, karena tidaklah pantas untuk khidmah kepada Allah kecuali setiap orang yang bersih dan yang dibersihkan atau yang membersihkan dirinya. Itu. Jadi makanan haram itu sangat berbahaya. Hati-hati ya. Hati-hati. Yo mau kosok ngaji kene masih kena ngarentenkeun kumaha. Yo sudah ngaji teh gara bener kalakuan. Yo mau ngaji getol ai ngarentenkeun getol deui. Naudzubillah min dzalik. Hati-hati, jangan sampai ada ya yang mengerjakan seperti itu. Itu dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wattaqullaha, dan bertakwalah kalian kepada Allah, bitarkihi, dengan meninggalkan itu riba.
Ya, kalian bertakwa kepada Allah dengan meninggalkan itu riba. Apa keuntungannya jika kalian bertakwa kepada Allah, meninggalkan yang diharamkan oleh Allah? La'allakum tuflihun. Pasti kalian menjadi orang-orang yang beruntung. Kalian akan bahagia, kalian akan beruntung di dunia sampai kelak di akhirat jika kalian meninggalkan riba karena semata-mata takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wattaqun narallati uiddat lil muttaqin, wattaqu dan harus menjaga diri kalian annara akan siksa neraka. Kalian harus bisa menjaga diri, membenteng diri dari siksa api neraka. Ya, allati uiddat lil kafirin, yang mana neraka tersebut Allah disiapkan itu neraka untuk siapa? Lil kafirina, untuk orang-orang yang kafir. Itu ya, orang-orang kafir Allah siapkan api neraka. Orang-orang yang mati dalam keadaan kufur, dia disiapkan oleh Allah siksa api neraka. Wa ati'ullah war rasul la'allakum turhamun. Wa ati'u dan taatlah kalian Allah kepada Allah, war rasul dan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Singa gugu ka Allah, singa gugu ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa keuntungannya jika kalian taat kepada Allah dan Rasul? La'allakum turhamun. Pasti kalian disayangi oleh Allah, disayangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalian mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala karena kalian taat kepada Allah dan taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian lagi Allah mengingatkan kepada kita semua, kita harus taat kepada Allah dan Rasul. Dan wasari'u ila maghfiratin, wasari'u dan harus bersegeralah kalian, bersegera, badiru ya, bersegera, jangan ditunda, bersegera ila maghfiratin, kepada ampunan Allah, yakni sebab-sebab yang menjadi sebab mendapatkan ampunan Allah. Apa sebab-sebab ampunan Allah? Al-inhimak fit ta'at wal bu'du anil ma'asi. Al-inhimak, mek ya. Al-inhimak, semangat di dalam ketaatan dan menjauhi dari segala kemaksiatan. Itu sebab mendapatkan ampunan. Jadi kita sekalian harus segera ya untuk melaksanakan sebab-sebab mendapatkan ampunan. Apa sebabnya itu? Yaitu betul-betul memperhatikan ketaatan dan menjauhi dari segala kemaksiatan. Kalau kita menjauhi maksiat, betul-betul memperhatikan taat, itu menjadi sebab ampunan Allah Subhanahu wa taala. Wa jannatin, dan surga, arduhas samawati wal ardu, yang mana luasnya itu surga adalah seperti langit dan bumi. Uiddat lil muttaqin, disediakan itu surga untuk siapa? Lil muttaqina, untuk orang-orang yang bertakwa. Jadi Allah siapkan surga untuk orang-orang yang bertakwa. Siapa saja yang betul-betul bertakwa kepada Allah, Allah siapkan surga untuk mereka. Lalu Allah Subhanahu wa taala menjelaskan sifat-sifat orang yang bertakwa. Mana sifat orang yang bertakwa? Yang pertama, alladzina yunfiquna fis sarra'i wadh-dharra'i. Yang pertama, sifat orang yang bertakwa yang ada di dalam hatinya ketakwaan kepada Allah, mereka mau menginfakkan hartanya di dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Menginfakkan, bahkan fis sarra, ketika dia mudah, rizkinya ada, ya, mudah, segala-galanya dia mampu untuk berinfak. Wadh-dharra, bahkan lagi sulit, aduh ya teh, biasana teh infak teh sapoe 1 juta, kusabab ya ekonomina keur turun, tetap dia infak.
Ya 100.000 kadang 10.000 tetap tidak meninggalkan. Baik dalam keadaan sedang maju atau sedang turun tetap tidak meninggalkan infak. Ya, tidak meninggalkan infak fi taatillah, di dalam taat kepada Allah. Jadi nu kahiji jelema nu takwa teh jelema nu daek barang bere, daek ngainfakkeun hartana dina jalan Allah, dina taat ka Allah. Tah eta nu kahiji sifat jelema nu sifat jelema nu bakal asup ka surga. Sifat jelema nu bakal asup ka surga teh nu takwa teh nu kumaha? Nu daek barang bere teu koret. Daek ngainfakkeun hartana dina jalan Allah. Teu aya rugina jelema infak teu aya, bahkan digantian ku Allah. Ya. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Allah menyiapkan bagi orang-orang yang menginfakkan hartanya fi sabilillah maghfiratan, ampunan Allah. Ya, bahkan di antara sedekah infak yang paling baik adalah sedekahus sirri tudfi'u ghadabar rabb. Sedekah samar, sedekah rahasia yang diberi tidak tahu kepada yang memberi, itu sedekah yang paling hebat. Diajar sok amalkeun sakedik-sakedik we. Ya, amalkeun nu dibere teu apal kanu mere. Itu harus diajar, belajar. Kenapa? Apa keuntungannya? Tudfi'u ghadabar rabb. Sedekah sir itu dapat memadamkan murkanya Allah. Ya, kalau Allah sudah murka, Allah akan turunkan azab. Allah akan azab hamba tersebut. Kalau sudah murka, ketika orang tersebut mau infak fi sabilillah dengan sedekah sir, bisa memadamkan murkanya Allah. Yang tadinya ia harus masuk neraka, oleh Allah dipindahkan ke dalam surganya Allah. Kenapa? Karena berkah sedekah sir. Diajarnya sararea, ya. Sedekah sir itu sedekahnya orang yang diberi tidak tahu kepada yang memberi. Bukan artinya jelek sedekah yang terang, tidak. Hanya kalau sedekah sir itu lebih dominan terjaga amal kita dari datangnya penyakit riya. Itu. Jadi lebih mendekat kepada keikhlasan di dalam sedekah itu. Karena demikian maka nilainya lebih lagi itu. Jadi nu kahiji jelema nu takwa teh cirina naon? Daek ngainfakkeun. Keur susah anger we meuneun mah. Teu ningalkeun sedekah anger, keur susah ge. Keur susah, keur maralat anger. Hanya beda apanya? Beda apa yang diinfakkannya. Mungkin kalau sedang maju dia ngasihnya besar, mungkin sedang melarat dia kasihnya ya semampunya. Tapi tetap infaknya tidak ditinggalkan. Baik sedang maju usahanya atau sedang turun usahanya, itulah tanda orang yang bertakwa. Ciri jelema nu takwa mah teu kopet. Tah jelema kopet teh jelema teu takwa anu kitu teh. Hartos jelema nu takwa mah teu kopet. Hartos. Kedua, wal kadhiminal ghaidha. Tanda orang yang bertakwa adalah orang-orang yang menahan marah. Menahan marah, aya pi amekeun kasih eta amek. Hanya urusan pribadi, bukan urusan agama. Urusan pribadi, bukan urusan agama. Amek kasih eta. Si eta ai keur nganyuk nama teleponan wae di mana tos aya teu acan. Nah ai geus beunang tara nanya-nanya acan. Amekeun tah eta. Nya nahan ka ambek teh ciri jelema takwa. Aya ambek nu sae, aya ambek anu awon. Ambek nu sae kumaha? Di mana anak teu salat kudu ambek. Pamajikan teu daek ngaji kudu ambek. Gitu. Amakna kudu karena Allah. Gitu mah pamajikan dadang ka ieu mah teh teu mang netakeun, teu mang nyangukeun tong amek. Eta mah goreng amekna. Ya. Eta mah goreng amek. Nah eta dititah pangdamekeun si kopi teu pangnyieunkeun tah. Tong amek nahan tahan. Eta mah saya ditahan amekna gitu. Ya. Masalah pribadi
ya di mana urang masalah pribadi teu dicumponan hak urang ku batur tahan gitu. Anapun hak Allah mah lain deui kahartos nahan kaambek ditahan. Waduh masya Allah eta teh ciri jelema takwa nya. Di jelema takwa mah cirina teh naon? Kadziminal ghaidha, nahan diri tina ngalumangsungkeun kana amek. Naon kauntunganana jelema anu neureuyan ka amek? Amek kasih eta, keheul kasih eta, diteureui ditahan amek teh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadaukeun, man kadzama ghaidhan wa huwa yaqdiru ala infadhihi mala'ahullahu amnan wa imana. Saha jelema nu nahan ka amek bari manehna teh mampu keur naon ngarumangsungkeun eta kamek. Siapa orang yang menahan merasa marah dan dia mampu untuk melaksanakan itu marah, maka Allah akan memenuhi hatinya orang tersebut dengan keamanan dan keimanan. Oh, jadi tentrem hatana, aman hatinya ya, dan penuh dengan keimanan hatinya. Kenapa? Karena berkah dia menahan rasa marah. Ingin marah sama istrinya ditahan, ingin marah sama anaknya ditahan. Itu masya Allah. Asal anu hak manehna tapi nya lain hak, lain hukukullah. Yang kedua, yang menahan apa? Marah. Yang ketiga, wal afina 'anin nas, tanda orang-orang yang bertakwa adalah orang-orang yang memaafkan kepada kesalahan orang lain kepadanya. Batur boga salah ka manehna dihampura we eta mah. Gaweana teh ngan melak hampura we. Tah eta ciri jelema takwa tah. Jelema nu daek ngahampura kana kasalahan batur ka manehna eta ciri jelema takwa, jelema anu bakal jadi penghuni surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah mika cinta ka jelema-jelema nu migawe kahadian. Tegasna bakal ngaganjar Allah ka maranehna. Tah kitu nya ciri jelema nu takwa sing aya ye dina diri urang kontrol. Tilu rupa ieu aya teu dina diri urang kontrol ku urang. Kahiji daek maparin infak dina taat ka Gusti Allah. Kadua nahan ka amek nya. Katilu ngahampura ka batur. Da eta sok sing ayanya kahiji sing daek infak unggah dinten teh ulah kosong tina infak samampu urang nya, tergantung kemampuan urang masing-masing. Kaduana daek nahan ka amek gitu nya. Nu katiluna ngahampura ka batur nu goreng ka urang. Batur teh goreng ka urang. Tiap eta urang ngaliwat di Ciduhan aya teu kudu kitu? Teu aya nya. Alhamdulillah. Junjunan makan di Ciduhan itu nya di baledog urang mah alhamdulillah. Andai kata jelema tiap panggih jeung si eta mah tara mere beungeut hampura. Meureun keur nyeri beheung. Hah, keur nyeri beheung. Kunaon maneh teu mere beungeut nuju nyeri beheung gitu. Itu tong goreng sangka atawa keur padas tiris atawa naon gitu ya. Jadi sing ageng hampura kaba nah tadi sifat jalma-jalma nu takwa ka Allah Subhanahu. Mudah-mudahannya urang saner jantenkeun jalmi-jalmi nu takwa ka Allah. Mudah-mudahan saner jantenkeun jalmi-jalmi nu takwa ka Allah zahiran wa batinan amin ya rabbal alamin. Nembe tilunya nyambung keneh ke ayatna walladzina idza falu eta nyambung insyaallah Jumat payun. Mudah-mudahan panjang yuswa sadayana, sehat wal afiat, jalembar rizki sadayana, nu halal nu seueur nu gapieun nu barokah kanggo taat fisabilillah, taat ka Allah Subhanahu wa taala, infak fisabilillah amin ya rabbal alamin. Salajacan dilajengkeun kana doa ngapangaosan simkuring ngulem ka sadayana ahli pangaosan muslimin muslimat dina dinten Jumat payun bade diayakeun haul ramana Buya Sepuh nyata Kiai Haji Muhammad Azhari radhiyallahu anhu nya. Jumat payun waktosna ba'da asar dugi karengse kanu taya pamengan kalintang diantos pisan kasumpinganana istri pamagat Jumat payun samingguan deui nya. Jumat payun waktosna ba'da asar tempatna di Pondok Pesantren Darussul Pusat di Mencut ngulem kasna jamaah wabil khusus
ka sewe siwi duriah bah eyang nya dihaturanan linggih sadayana dina waktos. Nah mudah-mudahan acara hawa nu baris dilaksanakeun engke mugi sing aya dina kalancaran, kaberkahan, kasalamatan, kesehatan. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Oke, bilih bapak-bapak aya nu teu acan kengeng naon? Kalender Darussul Pusat di Simkuring aya keneh bilih. Margi bare CF kan bulan tahun ieu teh sakedap deui urang mayunan tahun 2023. Bilih bapak-bapak ibu-ibu nu teu acan kagungan naon kalender Darussul mangga sumping we ka Mencut insyaallah aya keneh di Mencut nya kalender tahun 2023. Sakitu anu kapihatur ngaturkeun nuhun jazakumullah hasanah fid dunya wal akhirah.